Ada ulah mau beas jangnya, ulah diturutan si bapak tuh. Si bapak sok mau beas si mama. Jadi kayak purut. Masuk ke goa. Abah mau lah mau. Entong. Ayo asinna rek di goreng rek di bubuy. Bubuy lah kayak paneri. Bungkus ke daun. Kolesterol. Obi dibungkus ke daun. Bubuy. Kayak nggak sigarinya, nggak cuhainya. Kolesterol, kita pakai minyak mengenai kurang sehat. Alami. Lain budak tadi carekan oke resep we datang deui nya Mun nyahoan urang di dieu teh. Soalnya lamun ngaliwat jeung sayur sop encan pernah itu Kang Ye di ieu mah sawah mah cing cobaan rasana siga kumaha ngaliwat jeung barang daharan jeung sayur sop. Dana caingan mah diderikeun. Cekanan naon ya? Kana galon we kalau bener sih. Awah jang minum teh galon we. Wae cong yang redak. Dedak mungkul. Piceun dedak nya. Iya mau besok dah. Ini tuh pokok. Nggak sabar bulan ieu teh kikieuan teh. Dia sabulan lebih. Persiapan belak sampai bakal krisis beas mah aya. Ayeuna teh kayak teh 2 tahun deh teh. malah 2 tahun teh urang teh kudu kepelakan teh ayeuna. diajar tapi da abdi ge di ditu kepelakan wae. Naon wae dipelak gitu. Kamari ge melak tangkal gedang 20 tangkal mah aya meureun. Isi Kang Ayi teh hayang bibitna gedang California. Hayang. Aja karena udah jadi gedang gandul hijieuna moal. Tah eta teh abdi ge teu melak gedang gandul tapi aya heeh di mana bibitna gitu. Berarti eta keneh meureunan jadi. Jadi cenah 10 teh 5. Heeh. Cing teh jadi gedang gandul ya teh. Kamari tuh cing teh ieu mah. Dan eueuh gedang gandul asalna mah. Melak iya melak sayuran mah pupus-pupunan sayur-sayuran mah melak segala teh engkol iya kan kitu we aya setik aturan bagikeun surawung oge tuh ya bepelakan mah dede teh bepelakan segala melak eta korma lahan lega lahan melak korma. Oh gitu. Korma teh sabaraha tangkal abdi di eta. Jamu ieu teh jamu nu beureum teh geuningan nu baheula wandang bogaeun kitu. Kristal. Alpukat ngan cing teh abae lah teu ka arah ku urang ge jaga ku saha we. Arah daudan kitu mah taunan atuh komo korma ya. Ya, Kang Ayi nya asaknya tuh pas dia nya ya liwat di atasan asak kurang masak lalap naon saya ya belum asin iya naon ieu tak saya jantung cau cuma ngalah jang soel bade dioseng biasa lalap sarupaning we saya aya terus sambal tarasi leunca sareng jengkol mah pangitan nuturkeun lah sana aya iya anu jadi jarang Kang Ayi lamun ngaliwet urang nyayur sopnya. Nah, matak dicobaan. Aya hulu meong. Meong. Di leuweung urang hulu meong wae kitu beng-beng. Barudak eueuh nya kamarana. Rame tuh. Bae sesakeun bisi ka dieu nya. Sesakeun hulu asin. Mana aya asinna mana? Iya di bungkus daun. Oh, jadi supados teh tutung. Paisnya. Tah.
Jos. Ayo masak. Bismillahirrahmanirrahim. Bermain dulu. Oh, tadi teruban, wah turubnya nya, nu rapih gitunya. Kalau pernah kumpul harus serap masak. Masak, anak dong. Tara ruang. Jang, libat jang. Ya, di liwatan jeung Mang Dede Rajet. Jok. Iya, bae daun. Senang rumah ya, senang rumah. Jok. Bismillah. Anu ieu tah, anu kabelah dieuna atakna. Kan ieu tah. Dan ieu. Oh, eta piring pake Udah diajar deui, bismillah. Bawa hurufna. entak ulang ngabawedan ka mamajikan, jadi we diusir kieu ngaliwat Iya, teu bisa geuning. Lamun geus bisa ngaliwat kakara Kakara. ngabawedan mamajikan. Iya, hirup jauh jeung keluarga mah. Baru dating salabar akhirna naonna sari ayat dah. Tah samaran tah. Saya ya tahu tongkol teman. Sambal cibiuk. Bismillahirrahmanirrahim. Baru udah kelas kebalik we. Ya makanan bergizi dah. Bener jantung atuh Bilangin. Lalap dah. Masaknya. kayu teh Enak sama buatan Mang Dede. Pasti yang Mang Dede bisa masak. Kuncang.